Kapan akang keur bingung akang mah kawas upaya pan sidik loba kasusah naon nu jadi panyakit kapan pikiran berewit yuk atuh urang ka dokter hoream sieun ditegor abdi mah ngarasa heran si gampang anu sumpah akang boga cita-cita ayeuna hayang laksana pan akang hayang midua ayeuna geus waktuna paingan sagala embung gawe teh ngakurun bau nyeri ati ngajang jawi hayang nyanung teu didinan lamun anjeun rek saraka abdi mah ajeng papisan ulah gampang papisahan akang mah kareka hayang paingan teuing diajakan ka dokter embung si horeang tama lain penyakit biasa yang matu ieu mah batu hidina mah sekali-kalieun saha atuh pijamanana anu rek medinan kana nyandung masukan aing hidina teh saraka hirup teh nyatunya moal nak kunaon akang nguyuh kapan akang keur bingung akang mah kawas upaya pan sidik loba kasusah naon nu jadi panyakit kapan pikiran berewit yuk atuh urang ka dokter hoream sieun ditegor abdi mah ngarasa heran nah kunaon si gampang anu suka akang boga cita-cita naon ayeuna